Sampurasun Mitra, Wilujeng Manco di channel resmi Mitra Dongeng Mang Barna. Kada hilap jempol sarang subscribe-nya supados channel ieu lakung lanjeur Mitra, supados dongeng kesepuhan tiasa dipedar sadayana komplit Mitra. Mangga Wilujeng Manco. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, alhamdulillah. Tepang dangu deui sareng Mang Barna dina acara ngadongeng. Urang mulangkeun deui katineung Mitra ngadangukeun dongeng-dongeng kapungkur anu didongengkeun deui ku Mang Barna. Mitra, sumangga nyangakeun carita anu bade digarap ku Mang Barna nyaeta Si Buntu Jago Tutugan, karangan Bapak S. Sukandar. Mitra kaum dangu, nyangakeun Si Buntu Jago Tutugan. Mitra kaum dangu, hanca anu katuna waktos dinten kamari upami telepat mah dugi ka. Jadi geus maotnya kira is deh. Parantos aki. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tinya umur mah gaib, nyaho-nyaho geus maot weh. Samemeh maot mah hirup apan. Tapi dia hanya kira ismah azana, he azana tebuntung. Si Aki netep kasih Ani, hayangan lebih sidik meren mangkaning harita teh, geus hoek bener. Semohon ngawitana nama, abdi buntung teh, sarang pisan sarang maut na abah Rais. Si Ani geus mimiti nyaritana dareuda. Sarta saterus tamapok bae kumanehna dicaritakeun asal muasalna. Nya kitu dina nyaritakeunana antuk nama si Ani teh bari dibarengan ku nyurucudna Cipanon. Nu saterus nama manehna inghak-inghakan kasuat kaseuit deui. Aeh kutandeh kiju lalakonnya jalu. Ya Allah, ya aduh orang ke imah jalu. Di agi welek ngarep mah buku we wawuh aki deh jeng jenatnya abah hidup mah. Malah jeng kisahudi oge bahula akhir ngora aki deh ngadon dagang kaleleis. Malah anak aki nungan hiji-hiji nanya itagi Amir buka bojona teh kapan kasih irah ulang Cipancar. Terus manehna ngabadega di haji sobanya, keburah ngurus kudanya. Baredo mah tempo-tempo sok ngusiran syado, jadi. Si Aki teh nungtun si Ani terus dibawa ka imah. Waktu si Ani rek nece kana golodog, kabirengeh aya anu nyengot kana tangkal muncang. Sareret oge geus bisa dititenan yen eta teh si Ruyuk. Tapi manehna teu nyarita naon-naon. Kalacat bae unggah nu saterusna asup ka jero imah nuturkeun si Aki. Budak kira isi cenini di Cipancar kapeutingan. Ih alusna we bieu ka banggih ku kami ieu. Si Aki teh gancang nyarita ka bojona nu barang bus oge geus merong. Ngarasa kaget dumeh si Aki bet mamawa budak lalaki ka imah. Kiki Pancang, atu wawuh nyeng ki Amir menenya. Uguh ada jadi deh Pancang Aki hilayung ke Ami. Narek kamanya gitu manya teh lu. Sayak tos nama, jacan kantenan jug-jugin abdi teh nini. Si Ani nemalanana bari tunggul. Namanya teh ngingat gitu tilamul. Sanes nini, aya kapal yogian we nini.
Keun ka geuhrina urang dangap dongengnya. Sajakeun jahaeun nini anggur mah kan mangih jahan meureun. Sawiaski, da parantos nu da mah name pisan. Ah gimana ajangnya? Di jalan we Ki. Nah, mekel abdi teh. Nu bener. Sumuhun aki parantos. Kieu wae ajuh ari ngeuy mah. Ya aduh ayunya mah cing hempet caica geuna regamanya maneh deh oge nyaon ayu dipimajud teu ditanyakeun sote dumeh tadi nyebutkeun cenah jauh keneh tujuan maneh deh sayang kenyurek di sorang deh lain lalampahan endeng-endeng. Kromo ku panjang budak seperti mana mah. Si Aki mimiti nanyakeun naha naon pamaksudan nu sabenerna. Memeh ngajawab si Ani ngahuleng heula. Baku nama ngarasa bingung naha bejakeun satarabasna atawa ulah. Tapi dipikir deui ah. Mening oge dibalakakeun. Sugan we atuh si Aki teh bisa merebong bolongan anu aya gunana pikeun maluruh nu dimaksud ku manehanana. Mikir kadinya kalawan teu hese beleke dadak-dadak bae ku manehna dicaritakeun satarabasna kitu-kitu pamaksudanana pangna manehna lunta di Cipancar pokona mah rek maluruh jalma-jalma nu ngabinasa bapakna sarta nu nyacadan kamanehanana mun seug pareng kapanggil teh rek dilaporkeun we ka desa dari dibales ku sorangan mah puguh tacan kasarta. Tah kitu geuning dongeng lain teh nini. Kedipikir kadinya ngamah itu ning matakna langsa memilikan kira itu maut lantaran kupanan rasa gengin pukuhwe syariwat mah matak tuginya tapi ari dipikir aing lebih jauh mah ijak kabeh itu ninggis kersanan rumah kawasa. Ikin urang mah sabisa-bisa ulah nepika ngalah sula anggur mah sing tawakakeun sagala ge kudu aya wawalehna teh ku urang aduh ku badur aja waktuna garabian manehna beunang diringguy cenah kabeneran di dunyana geus salamet tapi mangke di akhirat geus tangtu aya balidungan nyanya. Moal aja nu bisa ngepeskeun cenah hukuman pangeran mah moal. Mitra, si Aki teh nu ayeuna ngaranana geus kanyahoan. Nyaeta Aki Surdi. Dina ngebrehkeun pamanggihna teh bari jeung terus mapatahan ka si Ani. Si Ani barang ngadenge caritaanana Aki Surdi teh terus bae manehna ngahruk. Sarta teu karasa deui cipanona ngemeng. Surudut-surudut bae ngalemereh mapai pipina. Heg kumanehna disusut ku tungtung bajuna. Geuh. Aing jalapeun enteng-enteng teh Ani. Lantaran ngadikitan jama-jama model kidu teh. Tisa itik balaina. Gujab abdidu omat maneh teh ulah nerangkin lemur nu sabener nga bisi kepala tik manten. Oh Naki manyebatkin ti Cipancar bada nyebatkin ti tutugan we namuan nimulkin kecurigaan Ani mangka-mangka kepanya abah maneh teh didinya bisan dinasanya. Anawi moal Aki lagi kapan ditutugan teh aya rorompok pada tebih ti jalan aspal. Nya kijo oge jinyaon-nyaon.
ayeuna mah sawajar waktu reureuhila bae ieu ongkeul di cempo-cempo mah bangsa nu kaliju ge ngaraliwatna ge sok kajalieu bisa kumaneh dititenan ge tapi kalemur ieu mah tara ngaganggu kitu aki kaawa lancaran moal sabaraha bi hasilnya nya nganya kijue dipake liwajan aduh dembo-dembo masuk ngalajon mentan nyatu dinan nyalaimpangnya kadieu teh kudu we disadiakeun nyatu jenten aman atuh di demo aki nya aman we ari tina begal-begal ajawa bangsiat-bangsiat nu jalajug mah tapi sok lajeun oge aya anu lahaloho ah dijue bangsat godok. Bisi capek ini jung kadi juga lah ngagolel juga ini sini nih guys ngamparkin samak tuh aki surdi nuduhkin kurinatna kukuhwe lungsena teh guys lain catur genen teh hese goloyoh bae si ani kasih si bilik guys diamparan ku samak jeng angel goredak bae ngedeng teka rasa deireup bae manehna sareti beranaker malah manehna make ngimpi sagala didituna teh keur padungdung rebut umur jeung begal-begal nu kungsi nandasa kanu jadi bapana mitra kaum dangu si Ani jadi ngalelep cicingna di aki surdi teh lain teu maksud rek imit deui malah harita oge isukna teh rek terus manehna nuluykeun lalampahanana tapi dicaram ku aki surdi keun cenah saminggu mah ulah wak kamiang basana bisi ngarasa ripuh keneh maklum mentas lumaku nu sakitu jauhna geus saminggu masih keneh can ka idinan init da eta atuh boh aki surdi boh Nini Uti nyaeta bojona aki surdi bet jadi kabereannya ah kasih anil teh ongkoh eta deih jadi asa boga batur keung puguh manehna tetep boga pisan anak deih rek ngukut incu tacan aya nu gede aya oge nu geus gede awewe geus boga salaki sarta imah-imah di Cicalengka ari peta di irah teh carang pisan boga budak kukituna si Andi teh jadi tetep renggenek di panenyawan di memenan ku aki surdi katut ku Nini Uti lantaran cek aki surdi teh pikeun maluruh begal-begal mah cicing di panenyawan oge cukup lantaran sok dipake lalar liwat tempo-tempo diparake reureuh ongkoh di lemur eta teh aya warung deh malah sok diparake pangrereban kunu kapareutingan cenah pikeun maluruh ka anggangna upamana bae ka batu gede bisa dilakukeun tidinya bae ti panenyoan bisa pulang poe sakali mangsa kira-kira lepas isa aki surdi saimah-imah keur ngariung di tengah imah kayaan di luar kacida poek mongklengna bubuhan panangalan geus nincak lilikuran ukur bentang we tingkar tip lir anu keur silih kiceupan jeung pada baturna sedangkeun si Ruyuk geus ngampih dina tempatna nu maranti nyaeta dina dahan tangkal muncang nu pernahna teu jauh ti imah aki surdi blig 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 sadanu ngageblig di pipir imah si Ani nu harita keur nyarane kana bilik semu-semu nu keur ngalenggut ngadadak curinghak bari ngareret ka aki surdi tapi nu direret ngagentak ngantelekeun curuk kana bibir tandaning nyaram supaya ulah geruh sedang ceuli manehanna meni dengdek-dengdek bae ngadedengekeun geri kitu galaprak sada sora si Ruyuk dina dahan muncang kawasna manehna kagaruahkeun kunu tinggar blig
Ongko deui maneh nama kacida Icis sarta ringusna lamun mireungeuh jelema nu rek ngajahat teh. Kitu tea teh memang teu salah sangkaanana Ki Sahudi. Memang si Ruyuk teh tadina oge manuk piaraan. Tadina dipiboga ku salah saurang paningaran. Ngan barang paningaranana maot, si Ruyuk teh terus bae mabur jadi deui manuk jarah. Kabeneranana teh kapanggih ku si Andi dipasir ayakan. Waktu sukuna ti salap teh kana batu, ieu sababna nu matak si Ruyuk teh jojo Icis bae ku geus aya nu ngajar ti samemehna. Tah, si Ruyuk oge agalapan aki panginten dani jahat. Si Andi ngaharewos sakitu tadi dihuit teh keukeuh bae manehna nyarita. Nya, ngayon ngaliwat rek ngadon balang hiar mirip cincin-cincin. Di Surdi nemalan sarua deui pada semung harewos bojong. Jadi ngatuh halangkungna kalamur aki teka jalan boa-boa aki. Si Andi tekebat nyaritana. Manehna neuteup ka Aki Surdi bari pinuh ku rasa hariwang. Bisa jadi. Tacan ge Aki Surdi tamat nyaritana. Ngadadak kadenge aya anu gogorowokan menta tulung. Sorana mah awewe geus kitu gorowok deui disusul ku sora lalaki babekis bangun anu keur ngamek garang naker. Sarta teu lilajep sora awewe teh jempe. Tela ngabangsat di dieu aki. Si Andi ngareret kana panto. Hayang nama jerut bae turun panasaran hayang nyaho. Aing Andi anyaran hidik. Awewe nu minta tulung teh soranya indah eta teh soranya indah. Kumaha kitu Ki? Bajeun naon eta teh? Si Andi temong riukna kaget jadi beuki nungtun ka panasaran. Kawasina keur dipalak sareng dibarawa ka imahna Ki Jatma. Kumaha Ki? Tarinya Andi imahnya mamuanya ho alacanana ari kisah hasigrenya eta bapa nanyinya. Gisila jumayal hujang kaki jatma. Tuh, mundi kawer gini mimahnya mencir. Dia mah mayah nateh kak tumpang bengkaknya. Lantaran te bisa mayar tia nyanyi nateh dipentak kuki jatma. Nyai tarik di jian pamajikan anu nomor opat. Tapi nyai nateh dahi kentah ayo nateh tangtu kedi palaksa. Ku usung esang naki jatma rek dibalawa ka imahnya. Itu gening, bet jaran tap aki. Ya nyuwani ngalangin aduh ani. Hari itu hayang kebawa-bawa siraka mah kejat mati loba usung esangnya. Malah ti antara begal-begal oge aja anu jadi sobatna. Buah ayina oge kira aja di imahna kejat mah numetak wani maksa mirusya oge itati. Mitra, sabot keur kitu ana jerit awewe teh kadenge deui ngajerit menta tulung. Sorana manilas-lesan matak ngarakacak hate sakur nunga dengekin. Sanes antepen ya maki. Si Andi ngojengkang kana panto. Brai dibuka gajeleng baik manehna luncat kaluar. Hai montong Andi. Aki Surdi ngahulag tapi si Andi ongkoh-ongkoh baik ngabelecet anu saterusna ngereles kanu poe. Jurelat si Andi mentas teusieun kanyahoan ieu puguh kaayaan sakitu medemna. Reg manehna ngaraneg sisi pager kebon. Seot cre si Ruyuk nuturkeun untep dina pager kebon teu jauh ti dununganna. Curingkang si Andi maju bari dedongkoan. Blik sora geblik suku kadengena rada jauh. Deredeg sadanu digusur belecet. Si Andi ngudag ngadeketan ka tempat datangna sora. Ketayap baris saling keran. Breh bae temong aya anu keur ting larigi bangun anu keur papuket. Sanajan harita teh keur meujeuna poek merdong, tapi si Andi bisa nitenan lantaran apa lebah-lebah. Yen eta anu keur ting larigi teh ayana di jalan satapak nu kenca katuhuna teh
kebon jagung nu kakarating pelentung jarani. Najis, najis, kajen mau darah dengan aing mah, najis. Kadenge sora awewe nyorocos nyarekan sidik sora nyina. Si Ani apaleun akeur. Lah kabobodoan. Untung deuleu maneh teh sajabana nampak habis senangkeun teh ku Ki Jamal. Oge hutang bapa maneh teu kudu dibayar. Najis, najis. Sot, resotkeun. Abah, tulungan atuh, Abah. Nah, kadengena bari babaduk sarta jeung poplak neungeulan. Ulah aduh. Usa urang ngadadak ngagerok koleang bluk bae awak ngagede debu. Lantaran tekanya hoan iga burungna aya nu mepeg ti gigir. Hay hay nakunaon euy Salatri, piraku kapan tadi teh nyatu heula lain? Aturna nyidik-nyidik anu ngajapapang. Si Ani mah nu boga dosana lapur teu ka tempoeun. Aduh. Eh, nali teh, tolong. Manehna ngagoak deui bari bibir gigigan lantaran barang eta nu ngagapruk teh. Kumanehna dikepeskeun karasa buluna ngawidwid. Anda parah deui beretek bae, teu beda ti kuda anu ngabre. Nyina macul bae ditinggal kitu. Nukeur ngajapapang atuh barang mireungeuh baturna mangpre. Rinjal manehna hudang sarta terus deui mabur. Noli sukuna tita tarajong pupuh tita tadi gerasa siuna geus ngalimpudan hatena. Ayeuna deui ditambah ku baturna nu teu pupuh jojol kokowongan nyamuna sabah lamun teu notog-notogin maneh. Tenaun-naun cena. Si Andi ngagentak nanya barang nguduaan geus malabur. Teh, saha kitu ye teh? Nah nyidik-nyidik bari ngagelungkeun buukna. Ani cek. Ani. Aduh, nuhun Ani. Lamun teh ditulungan ku Ani mah kumaha meureun nasib aceuk teh? Nah kunaon atuh ieu teh margina ceuk? Ani nanyakeun api-api teu nyaho. Dasar anu wara kucubung, aceuk teh rek diparaksa, rek diparapkeun ka setan jatma. Diparapkeun kumaha ceuk? Kawas kana kadaharana geuning. Si Ani terus tetelepek siga anu bali lunaker. Tase Ani, anggur mah yuk anterkeun aceuk ka imah. Kagera di ditu urang dongengkeun. Nya, aceuk we lah, bade mulih mah. Abdi mah bade ngadago heula di dieu bisi setan jakma ngurunyung. Mitra, lain ngan ukur sangkaan kosong nu diucapkeun ku si Ani ya teh. Pasti muasalah deui Ki Jatma bakal ngurunyung lantaran maksudna tinemu jeung kagagalan. Pikir kadinya nyina tengalobakin deui carita. Leos bae manehna balik ka imahna bari mawa hate nu kacida bungangangna. Manehna teu tulus ngaranapan hiji mamala anu diakibatkeun ku nafsu kabiadabanana Ki Jatma nu memangna geus kakocap purah ngalelece kaum wanita. Harita teh Ki Jatma mah keur genah-genah bae lalengakan dina korsi goyang. Mani palelo-palelor bae keur ngarasakeun nikmatna udud disurutu cap haji. Bari ngadagoan si Kemet jeung si Bopeng nu keur dititah ka imahna mangsal hasik pikeun nyokot nyina. Beunang aya na mana. Piraku teu sama mana. Deuh. Pinah jiga na ye. Mangkaning pamajikan nu kolot keur aya di kolotna. Deuh. Tada teuing nikmatna. Nyina digulang gaper. Deuh. Genah. Moal asa-asa deui rek diseul sia. Mitra, barang keur lelengakan kitu ngadadak kuprak bruk. Aduh. Di
hareup kadenge sora sora anu matak pikareuwasi. Puguh we lain deui kijat mah ngorejatna mangka keur diuk dina korsi goyang. Da eta we buntang bantingna korsi ka hareup ka tukang teh teu beda ti parahu nu dibandingkeun ku lamak. Jabaha teh mangadadak ratug ting sarebelak. Lalamunanana nu sakitu nikmatna teh ngadadak buyar kagaruahkeun. Eh, naon teh teh? Kijat mah satengah ngajol ka tepas ari berai mukakeun panto hareup, kasampak teh aya nu keur nyarung patumpang dinih dina golodog. Wah, eh, naonan ieu teh baguna wabeng sia kanen. Mana euy ari nyina? Ceuk Kijat mah manina rostos nanya na pinuh ka kaget. Aduh, ampun, jang Jatma, aduh, ampun. Ceki Bopeng nemalan beri nyanghei keneh dina golodog. Awakna emong ngadeg-deg. Eh, kumaha maneh deh, mana rinyina, nah mana teka bawa, ha? Kijat mah kalah kekeh nananyakeun nyina. Aduh, uguh cilaka. Tadi teh kantos nyina ka bantun mung di jalan caket kebon jagong aya nu ngarebut. Si Bopeng nyaritana arap-ap areup-eup teu beda tinu ditindihan ku eureup-eureup. Kumaha direbut ku saha euy? Kijat mah nyewot panona ngadadak molotot. Ku dedemit jang Jatma. Naon ha? Rawa mana masia, tiba lagi tarak ayah kabejakan dedemi di dia mawa. Hihi, pukul leres Jang Jatma. Hihi, malah mah ngangkot kana sirah kuring bulu nama ni ngawid-wid. Si Kemed nemrong bari bibiri gidigan. Kekuring mah numu kana iga, mani asal potong gara tinggal iyo. Si Bopeng bari nyingkapkan kampret mah. Hek ditemongkeun kanu caang bener we mani ngagempeng getih wuwungan. Yah, teu percaya kuring meda. Jangan hayo ander. Kijat mah bari ngojengkang ka jero nyokot kunci gamlok, jepret bae pantona di kunci. Kade Jang Jatma, ulah salogot ah. Bari leumpang teh si Bopeng ngawawadian. Tapi Kijat mah teu nemalan manehna jongjon ngagedig. Saeutik oge hatena teu percaya lantaran tiba heula oge tara aya kabejakeunana geus teg bae dina hatena yen ieu usung esangna teh ngawaradua tama era pedah teu hasil. Hanas eta si Bopeng ngagempeng igana ah boa eta mah urut labu. Tah palebah dieu tadi teh jag Jatma mangkare ah. Si Bopeng tetap ngawawadian. Mana gini ngawah cing. Nemongan si ada demi teh. Ya kaulah ya si Jatma hayang papagi. Ceki Jatma. Setengah sompral laku petakna sompral naker. Ih, ulah suapan Jang Jatma. Cek si Kemed ayeuna mah anu ngelingan. Sorana mani harosos geus puguh gadona mamani norokto. Mana geuning geuweuh. Sieuneun meureun ku. Kakara nepi ka dinya nyaritana. Si Ruyuk anu harita keur dicecekal ku si Ani bari nyempod tukangeun batu ngagentak dileupaskeun. Puguh manuk geus sakitu ngartina. Ari leupas ari seak bae ngagapruk kana sirahna Ki Jatma. Anu memang keur ngajega pangharepna. Yeung, naon ieu teh? Aduh. Ki Jatma ngadadak jadi ngoceak lantarannya kitu barang aya anu ngagapruk kana sirah teh terus dikepeskeun. Karasa ngawid-widna buluna sarta karasa deui aya anu ngarojos kana sirah. Bareng jeung eta si Ani ngolebat ngirimkeun panarajang dina gerakan cacar bolang. Gue sekaligus di luarana geus bisa kabeunangan dihanca ku leungeun buntungna
nyatu wudu kabehanana brabru nalamru ari koreja tarudang deui ari berembang bae tiluanana lalumpatan patari-tari tesirikna paseret-seret kabeh-kabeh hayang panggeulan bujur kokompo dan geus asa geup bae aya nu ngegel komo kenal pot nama lain deui ngadurut-dutna bebeledagan teu beda ti sora mesin mobil nu kacocokan selang bensin. Mitra kaum dangu mireungeuh nuting baribi teh si Ani ngan ukur nyenghel ngawaskeun. Red kasiruyuk nu geus cineluk deui dina batu katayap disambeurkeun. Gek manehna diuk tacan wanieun init bisi ki jatma sabaturna daratang deui. Kalaka taringulna we manusa teh ruyuknya awas cenah nama ah teu pira geuning. Kawanena teu beda ti bolon nuntut leho nya euy. Cek si Ani ngajak nyarita kaheulang. Kira-kira geus aya meureun 10 menit mah nungguanana di dinya. Tapi tetela kawasna Ki Jatma sabaturna teh moal daratang deui. Leos bae si Ani balik. Tadina marek terus bae ka imahna moal sumpang simpang deui. Ngan bae di jalan Pasangrok jeung Pasal Hasik. Katut Aki Surdi nu ngahaja marapageun lantaran pada-pada ngarasa melang. Ari nyina geus datang ari anu nulunganana tacan mol-mol. Atuh pangna Aki Surdi harita milu tadi teh barang si Ani ngabelecet oge terus deui manehna nuturkeun. Kunjung-kunjung teh muru ka imahna Pasal Hasik. Kabeneran ari jol datang ka sampak teh nyina keur alewoh we cacarita jeung bapana lantaran ngarasa melang bisi kumaha onam. Nyabring bae duanana nyarusul ka palebah kebon jagong panuduhan nyina. Kumaha jalu? Aki Surdi ngagentak nanya barang sidik ka si Ani anu keur nyurungkuy nyamperkeun. Beres ki. Mah kersaeun ganggu deui ayeuna malah. Si Ani nemalan bari nyerengeh ukur tembong huntuna we anu bodas. Di kumaha geuning euy? Aki Surdi panasaran. Kungsi tadi ngadenge dongengna ti nyina, tapi rada-rada teu percaya asana teh abong deui pantar si Ani make bisa ngusir si Bopeng jeung si Kemed. Kalawan gampangna keur na dikumahakeun cenah. Rada helok tepi kahartieun cindek nama. Haha, dibuburak we ku si Ruyuk. Malah bieu mah make daratang deui sareng pajat mah sagala. Namung, teu lami terus malang pret deui. Hah, teu mangapulia. Tah ku si Ruyuk mah. Si Ani nemalanana bangun agul naker. Ya syukur we, aduh Ani. Mohon aki deh geus leuwas. Sokian elu kumah onyam. Ayu ayu namah nam. Urang balik we nini keungeun. Aki Surdi ngajakan balik. Urang karolompok heula we atuh pak. Pasal Hasik ngajakan heula nyimpang ka imahna. Itu nini nya keungeun meureun ki Asik. Atuh sakedap we pak. Nyama atuh. Cek Aki Surdi jadi eleh de. Datang ka imah Pasal Hasik geus nyampak sababaraha urang tatanggana keur gorgar we ngarobrol. Babakuna mah keur nanggap dongeng nanyina waktu tadi ditulungan ku si Ani. Sarerea oge tacan nu ngarasa teu kaget sarta helok. Horeng incu kukutna Aki Surdi kitu wawasena. Nepi ka bisa meruhkeun si Kemed katut si Bopeng. Anu pikeun urang dinya mah geus kakoncara pisan maranehna teh usung esangna Ki Jatma nu taya pisan rasa-rasanana dipika gigis sarta dipika gimir ku salemur panenyoan. Atuh basa keur waktu tadi nyina gogorowokan menta tulung lain teu ngabarengan nganyak itu teh awe teu waranieun. Lantaran lamun aya we nu wani-wani nulungan geus ulah make ngaharepkeun bakal salamet sabana royotna
pasti di perenan ku si Bopeng mah dihurun suluhkeun di sakompet daunkeun. Anu matak tadi oge gawena teh ngan ngarep-hep bae, api-api nu teu nyaho, wani-wani sote kaluar bane kadenge alewohna sora Nyi Enna nyarita ka bapana yen manehna kaburu ditulungan ku si Ani cenah. Hari alih cenah mas dong digujulkan ditulungan ku si Ani. Bisi hegeh ngajorak deka dia maklum adat-adatan kijat mak. Sararea geges padanya homen. Agi Surdi, mapatahan kasakur anu araya didinya. Tesawias tuki, ngajorak deh malah rempu gue ku sararea. Atuh bete aya pisan kaguyuban pirakani ngoge jalma tiluan. Lah pirage tiluan. Si Ani namalang bari nyerenge. Ih Ani mane, itu mah jalma dedegler naker Ani. Kasebut jalma nugas ruksak lahir batin atuh wani hareupeun tangtu tiju kangen. Dilajekna atuh tarajeng wiwaha teu ingis ngahangu kana nyawa batur teh. Sanos kitu Ki, ari urang ngahiji mah sabilulungan, itu oge moal wantuneun ngalawan Ki. Ulah sapertos tadi tos sidik maranehna teh ngalakukeun kajahatan. Nah geuning bet kalah pada ngantep. Si Ani saterusna make ngawaweleh sagala ka Aki Surdi teh. Ih, Ani abong maneh mah budak keneh nya. Dibalu kalainana nu dipikiran jadi Ani, memang Ani terang-terangan macan puguh wanyin. Tapi maraneh nagis pasti bakal ngabongohan sedeng dina ngabarerang na kami sejen. Estu nintara ingis bari jeng ngocorkin getih nyawa baju degis disarwakin jeng nyawa kahayam eda ade. Numawi urang kedah sayuran oge Ki. Aki ongko atu apan aya desa Aki. Atau ayah nu antun bupulih ke bapak lurah gitu. Gampang nyari damah Ani, gampang nyari damah. Tapi buktinya lah. Sesuai Ani montong ke papanjangan sinek naki jatma malain lawan-lawanin. Maneh mah budakene Ani mau ngerti atau utuhnya. Aki Surdi tungtung nangahuit supaya si Ani ulah katutuluyan. Eta lepat pemidi antep mah gitu man lah. Si Ani tetep negdreg. Lantaran manehna keukeuh ngarasa teu ngarti ku sikepna urang dinya, bangun anu jejerih naker taya kawani sarta kaguam. Sakur nu araya di dinya ngan bati arolohok barang adenge caritaan si Ani teu beda tinu ngahatean. Tapi nya kitu kabeh oge ngan ukur semet bisa muji. Dari wawanena mah tetep bae peot adi kudun yang harupan kijat mah sabaturna mah ulah boro-boro make jeng wani ngalawan. Kakaranga denge katrengesanana oge estuning geus matak nimulkeun ting puringkak bulu punuk. Bareto oge kungsi ayan wani ngalawan. Kanyahuan-kanyahuan teh geus ngabebengkang bae di tengah kebon bari geus teu nyawaan. Kungsi deui aya anu panganguran wani ngalaporkeun ka desa. Pangih geus ngaguru bag bae jelemana jadi usi gawir nulung kawing bari kaayaan anggota badana pejet pasiksa. Ani puguh ge maneh moal ngarti urusanna na puguh oge. Aki Surdi ngagereneng tapi ari dina jero hatena mah teu beda tinu sejen. Wawanena ongkoh deh lamun seuk dipikirkeun wawasena tadi memang kawanina si Ani ye teh lain ngan saukur tanpa bukur. Ngan aya saurang jajaka kawasna bener-bener ngarasa katarik perhatianana sarta kageuing kawanina. Ngan teu we wani poksangnya tujuan kana pamanggihna si Ani harita. Lantaran nu dipikirkeun teh pibalu karenana. Rek ngebrehkeun pamanggihna teh sok sieun ka emper-emper ka kijatma sabaturna. Mun seug ngadengeun teh piraku teu ngajorag ka manehanana. Sajeroning ngadengekeun anu keur galecok teh, mani teu sirikna desek-desek bae hayang leuwih deukeut ka si Ani. Eukeur mah ngarasa kataji
duruk-duruk hayang ngebrekeun katumarimaan hatena lantaran nyina teh memang bebene manehanana. Nu geus pada-pada pakait ati pacantel hate yen rek hirup babarengan anu geus dipatri ku Janggi Pasini pasang subaya yen moal pisah deui saumur-umur satungtung itu ieu pada-pada gumelar keneh di alam pawayangan. Sabot keur kitu kurunyung teh amu uneh nya eta indungna nyina ngaronghep ti dapur bari ngelek babokot copong dieusi seupan hui boled panas keneh. Dituturkeun ku nyina ngajingjing teko horeng teh teta tadi kaprak-keprek di hawu nyeupan hui jeung naheur cai pikeun ngahormat semah-semahna nu teu sirikna padadet di tengah imah. Mangga atuh ngaraleut heula pek ujang ka dinya jang Ani tah nganu kieu ayana di ambu mah ieu amu uneh nawaran ngopi ka semah-semahna bari ret ka si Ani nu diukna teu jauh ti Aki Surdi. Geus kitu mah prak bae ngaropi bari dibarengan ku ngobrol. Taya deui nu jadi jejer carita Iwati ngadarongengkeun kajadian anu kakaraci keneh karanapan. Pangpangna mah pribumi nu pok deui ngebrehkeun ka bunga hatena nu ditungtungan ku nganuhunkeun kana jasana si Ani nu sakitu gedena. Nu sejen atuh ngan ukur ngahaminan puguh kabeh-kabeh oge pada milu atoh milu bunga sanajan hate mah bari ngarasa kaget oge lantaran mun diukur ku kaayaanana mah memang kacida matak tepi kahartieunana hepantar si Ani make bisa meruhkeun Ki Jatma si Kemed katut si Bopeng anu geus kakoncara katelengsanana carek paribasana oge jalma-jalma sahao kadua keyak maranehanana teh. Barang geus sakira wareg ngobrol seubeuh ngopi ongkoh de kaayaan peuting geus kacida simpena semah-semah teh mimiti nungtutan barali ka saimah-imahna. Atuh Aki Surdi oge jeung si Ani geus jerat-jerut tarurun ti imahna pasal hasik dianterkeun ku Halimi nyaeta bebenena nyina nu ngahaja ngajajapkeun bari mawa obora. Sadatangna ka imah si Ani mah terus bae ngagoledag kana tempat sarena geus maranti si Sibili. Sajroning ngagoler teh ceulina mah bari teu patot ngadedengekeun bisi kajadian nu bieu teh aya buntutna. Tapi kawasna Ki Jatma sabaturna teh bener-bener kapokinana. Eta we nepi kalesna manehna teu inget ka bawaku ngalingkupna bibir panon lebeng teu kadenge naona. Mitra kaum dangu caturkeun isukna si Ani oge masih keneh ngalulungkut hareupeun hawu. Kana rongheap teh nyina teu sirikna ti babaran ting bari hari weus-weus. Sarta panona ramisa kakar oge si Ani rek pok nanyakeun aya naon-naonna kumanehna kabireungeuh manten Ki Jatma sabaturna ting rongheap masih keneh angga kawasna bae keur ngudag-ngudag nengnongna nyina. Cageur para mitra hanya kabujeng nengnong cekap dugi ka diheula dongeng garapan Mang Barna si Buntung jago tutugan. Insyaallah dinten henjing urang teraskeun deui. Hapunten samudaya kalepatan, nuhun kana perhatosanana. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.